Dia kan sendal aing ya. Tuh, udah jebit ke, mana butut duit. Istirahat selena dia. Bener suku aing lah lecet. Duh, kumaha aing balik na ieu. Nya aing nyekernya mau sepatu. Jamu rasa. Balik dong lah, ku aing. Terkena. Jai mah sendal. Sanu meledugnya. Tapi jelmana. Terkena deui. Sasian mana buat aing pakai sendal. Mana sih jelema anak mau ngajar he. Budak suka ngomong kepanggihnya. Tapi lumayan ya. Sendal bisa dipakai koin mah. Pakai lain dasar masuk aing nyeri he. Bisa balik aing ieu sendal mah. Lumayan. Kamananya sendal aing. Sa ano nyokotnya sendal aing. Ku aing titiangan teu kapanggih. Gara-gara arek maling jambu, leungit bae sendal aing. Sabulan aing teu kapanggih si Ono. Kangen he aing ka si Ono. Dari mana lah saperkeun? Geus sabulan teu kapanggih jeung si Ono. Ayeuna kuari si Ono tambah ganteng apa tambah goreng ya? Mal mungkin tambah ganteng, pasti tambah ngegorengan bayi jelema. Diajak ngebahas lah kuing. No, Ono, di kebun gitunya si Ono, sebelah kebun. Ono, Sasi yuk. aing si Opa Ono. Siapa? Opa, sok tempo ku sia. Siapa? Kira balik. Karak tadi no balikna, ju langsung bengkai mas sia. Kangen tak sakaing. Aing malin kangen ke sia Ono. Aing mah karesel be di imah jadi mana usaha. Atuh sia kangen ka aing. No, baso yuk. Apa cuma daek, tapi aing na teu bawa sendal.
Entah boga sendal sia. Menyak. Sendal aing leungit. Kira salegit nak. Tadi Sendal sia sendal kumaha? sudah jepit. Sendal jepit. Jika kilain. Ya mah sendal aing. Kunaon da di dia. Aing nang nimu. Menang nemu di mana sia? Tadi di jalan. Dia kan sendal aing ya. Sendal jepit ke, mana butut dui. Butuh ke sendal apa? Ayo ang pasok. Bong, terjadi. Aing nanu isin temak sendal. Guys, ku siap pakai. Bong, teh hayang. Ngabaso besa di itu serangan. Aing pasoknya tetulus be. Gara-gara sendal iya ya.